rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Alhamdulillah dina ieu sonten anu diberkahkeun dina dinten Jumaah nu agung, dina saat ijabah doa anu mana para ulama ngajelaskeun bahwa dina dinten Jumaah sakumaha pidauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya hiji saat ijabah doa. Didinya ikhtilaf di antawis para ulama, di antawisna aya anu nyebatkeun dina saat antawis dua khutbah, mana khotib khutbah pertama lajeng linggih taeta saat ijabah doa. Didinya urang ngadoa. Nanging numutkeun jumhurna para ulama, seseueurna para ulama, bahwa saat ijabah doa dina dinten Jumaah teh nyaeta ba'da asar dugi ka maghrib. Itu didinya aya saat ijabah doa. Sehingga para solihin, para aulia, jalmi-jalmi anu terang kana ieu bewara tijungjunan, kabar gembira, ngajantenkeun saat ba'da asar dugi ka maghrib teh secara khusus dianggo zikir, dianggo taqarrub ka Allah, dianggo ngadua, dianggo salawat sinareng salam ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina ieu santen alhamdulillah Buya ku Allah diriungkeun dina ieu gempangan anu mana ieu gempangan adalah niat mulyana salah sawios jamaah Buya oge anjeunanana ngiringaban seran di Asyifa nyaeta Kang Husen, bahwa Kang Husen alhamdulillah ku Allah dipaparinan karunia putra-putri anu mana di antawisna aya anu ayeuna di khitan nyaeta Muhammad Soleh Maulana, Muhammad Soleh Maulana anu mana anjeunanana ngayakeun ieu gempangan majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat, majelis doa taya sanes lintang ti nyurahkeun rasa syukur anjeunanana ka Allah Subhanahu wa taala atas karunia anu ku Allah dihujankeun ka anjeunanana sareng keluarga anjeunanana. Oge nu janten ibu ramana, mertuana. Di antawisna ieu karunia teh nyaeta karunia putra anu saroleh, putra anu beriman, putra anu kengeng anugerah Islam. Bagi di mana ngalahirkeun hiji hamba Allah anu muslim, otomatis putrana muslim. Sanes ukur sabada ngalahirkeun, tapi tingawitan dipasihan ruh dina rahim anu janten ibuna, bila mana ibuna sebagai muslimah, maka ieu jabang bayi tina rahim keneh dicap ku Allah sebagai muslim, dicap sebagai mukmin. Nah, ieu anugerah anu kalintang poharana oge anugerah dina ieu saat ditamih deui bahwa putrana alhamdulillah tiasa ngalaksanakeun dina sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta khitan anu mana ieu khitan bagian tina amal soleh anu kalintang pohara ganjaranana, bahwa anu janten ramana, anu janten ibuna ngajalankeun perintah Allah, atuh oge putra anak oge ngajalankeun
karena didikan ti Allah Subhanahu wa taala, kedah rela, kedah nampi karena aturan Allah, walaupun kudu dikeret kulupna, walaupun kedah ngaluar kendarah, walaupun nyeri, ya adalah didikan keimanan, didikan keyakinan, didikan kecintaan, pengagungan, ketaatan ke Allah sinar Rasulna sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya adalah anugerah anu kacida poharana. Di mana hiji jalmi dipaparinan pituduh ku Allah tiasa ngalakonan parentah Allah, tiasa nebihan larangan Allah, ta ieu teh anugerah nu pangawis-awisna. Termasuk urang sadayana syukur ka Allah bahwa urang dina ieu saat tiasa hadir dina majelis ilmu, majelis nu diagungkeun ku Allah, hadir dina majelis zikir, majelis salawat, majelis nu diagungkeun ku Allah, hadir dina majelis Quran, dina majelis doa. Sanes ukur ngadoa ka urang wungkul, tapi urang ngadoakeun sadaya muslimin muslimat, mukminin mukminat. Ya sadayana amal saleh. Oge urang silaturahmi. Diantos urang sadayana, ieu ge amal saleh. Anu wajib disyukuri ku urang sadayana, langkung tibatan syukuran urang ketika urang kenging nikmat dunyawiyah. Hatta panjang umur, hatta sehat, hatta cerdas, margi panjang umur, sehat, cerdas, oge harta banda, oge kenikmatan dunya anu sanesna, ieu tah acan tangtos bakal nyalametkeun di akhirat. Tapi hidayah mah eta hal anu tangtos bakal nyalametkeun di dunya sareng di akhirat. Maka ieu syukuran moga-moga sing janten wasilah Allah ridha ka sahibul bait, oge ka urang sadayana. Moga-moga sing janten wasilah Allah deudeuh welas asih ka aranjeunanana sareng ka urang sadayana. Oge sing janten wasilah Allah ngahapunten sadaya dosa urang sadayana. Oge janten wasilah Allah ngabulkeun sadaya doa-doa urang sadayana. Oge janten wasilah ditambih-tambihna sagala nikmat anu ku Allah parantos dipaparinkeun. Diabadikeunna ieu nikmat, disampurnakeunna ieu nikmat ku ayana ieu syukur, tasyakur bin ni'mah. Moga-moga urang sadayana sing kenging ridhoana Allah taala. Atuh murang kalih anu dikhitan khususna oge putra-putrina Kang Husen sadayana. Sareng anjeunanana, sareng anu janten bojona, sareng keluarga besarna, ti jihad anjeunanana, ti jihad bojona, moga-moga ku Allah taala sing dilebetkeun kana golongan nu kenging hidayah ti Allah. Oge golongan anu kenging anugerah ti Allah taala di dunya rauh di akhirat. Moga diselir ku Allah janten hamba-hambana anu dipikadeudeuh ku Allah, anu dipikaridho ku Allah, anu kenging jaminan surga, anu diluhurkeun darajatna ku Allah taala, diraksa tina sagala kaawonan zahirna batinna dunyana rauh akhiratna. Oge urang sadayana, urang sasarengan dina ieu saat ya, urang ngaoskeun shalawat margi dinten Jumaah. Wengi Jumaah adalah wengi sareng dinten anu mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuhunkeun anjeunna, berharap anjeunanana umatna dina wengi Jumaah sareng dinten Jumaah kedah langkung fokus kana shalawat ka anjeunanana. Dina sababaraha hadis sahih ya, anjeunna tos ngadawuhkeun di mana urang nyeurkeun shalawat dina wengi Jumaah dinten Jumaah, hartosna urang ngabahagiakeun manah jungjunan. Di mana manah jungjunan bahagia, otomatis jungjunan ridha, jungjunan dedeh, didinya titik kabagjaan urang jeung kasalametan urang sadayana. Di mana Nabi parantos ridho ka urang sadayana numawi dina wengi Jumaah sareng dinten Jumaah, kedah diseurkeun pisan ya, seurkeun pisan shalawat sinareng salam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tingawitan dur magrib wengi Jumaat teras wirid tong dietang sing saseur-seurna
oge dinten jumaahna terasing saseur-seurna. Ayeuna urang ngaoskeun shalawat nariyah sasarengan 11 kali sakumaha pidauhna para ulama, para wali-wali Allah, ieu shalawat nariyah faidahna kalintang seueur pisan. Di antawis faidahna sesuai sareng makna dina eta kalimat segat shalawat teh. Alladzi tanhalu bihil uqadu, hiji sagala nu nyangreud kana diri urang numatak hese neangan rejeki, numatak hese urang meunang hidayah, numatak hese ibadah, gitu kan? Tah teteh aya nu nyangreud kana diri urang, gitu kan? Tah ieu ku Allah cenah ku barokah eta shalawat nariyah diudarkeun ku Allah, inu ngebengkeutna diudarkeun. Alladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu, nu kadua sagala kabingung kasusah dunya jeung akhirat ku Allah bakal dicabut, ku Allah taala bakal dijauhkeun. Da ti urang sadayana di mana urang dawam ieu shalawat, jadi aya wa tanfariju bihil qurabu. Katilu wa tuqda bihil hawaiju, sagala bubutuh urusan dunya, urusan agama, urusan kasalametan, kabagjaan, kamulihan akhirat ku Allah bakal dicumponan. Watuk dobihil hawaiju, ku barokahna ngawiridkeun ieu shalawat. Watunaluh biroga ibu, naon bae cenah nu dipikaresep, naon bae nu dicita-citakeun ku urang, kan bakal karaih di mana urang ngawiridkeun ieu shalawat. Watunaluh biroga ibu. Lajeng naon deui cenah wa husnul khawatimi. Tah naon husnul khawatimi itu husnul khotimah. Jalma nu ngawiridkeun ieu shalawat ku Allah dipaparinan husnul khotimah. Ya. Husnul khotimah anu kalintang awisna, ya. Husnul khotimah hade dina tungtung, gitu kan? Anu kalintang awisna. Ya husnul khotimah. Lajeng naon deui wa yustasqal ghamamu biwajhil karim. Nah, ieu anu terakhir. Naon wa yustasqal ghamamu biwajhil karim teh ku Allah cenah dihujanan kalayan hujan keberkahan, hujan rahmat, hujan anugerah ti Allah. Di dujana di hujanan, barang bus ka kubur di hujanan, begitu bangkit ti alam kubur di hujanan ku hujan rahmat, walas asih Allah, keberkahan ti Allah, oge warna-warni anugerah ti Allah taala. Sebab didinya aya wa yustasqal ghamamu biwajhil karim. Ku wasilahna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka para wali-wali Allah, para ulama, seueur anu ngagem naon muhit cek bahasa Sunda mah muhit karena eta shalawat nariyah atawa napi disebut shalawat munfarijah, kan? Sebagian ulama mah sebut shalawat nariyah, sebagian deui sebut shalawat nuriyah. Ai hartosna nariyah bangsa seuneu, ayahartosna nuriyah bangsa cahaya. Naon margina? Margi diantawisna ieu faedah shalawat ieu mun diwiridkeun, maka bangsa setan, kan? Bangsa jin-jin jahat, kan? Sahabai anu rek ngadolimi cenah ka urang bakal kena seuneu ka maranehanna, bakal kaduruk maranehanna, kan? Di mana rajin ngaos shalawat ieu. Jadi siga saepi, aya istilah doa saepi. Saepi teh bangsa siga pedang nebas musuh-musuh, gitu kan. Nah, ini nariyah ge kitu. Nariyah ge, nariyah teh nu bangsa seuneu. Jadi bisa jadi seuneu ka bangsa setan, jadi seuneu ka bangsa jin anu jahat, yaitu jadi seuneu ka sahabae. Bakal kaduruk di mana rek ngazalimi jalma anu wirid shalawat nariyah. Jadi sebab nuriyah bangsa cahaya. Sebab ia shalawat di mana diwiridkeun maka bakal dipaparinan ku Allah cahaya. Tina cahayana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya. Sebagian ulama di antawisna Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani radhiyallahu taala anhu mantenanana nganukil tina dauhan para ulama, ya, bahwa di antawis cara wiridna masa shalawat nariyah di mana urang paling agapai, gitu kan? Naon nu dicita-citakeun? Nah, sabada salat 11 kali. Dina lebet sadinten sawengi mun tiasa aos 100 kali.
bakal kenging pangkat anu luhur gitu kan, bakal dikubul warna-warni gitu. Nah, anu dicita-citakeun ku urang sadayana. Sakantenan weh kanu hadir ieu. Bisi teu acan kenging ijazah shalawat nariyah. Buya nampi ijazah ti apa? Nampi ijazah ti suur para guru, para wali. Pun bapak, mama Kiai Haji Ahmad Toha, rahmatullah alaih, mantena nampi di antawisna ti mama eyang Raden Muhammad Kurdi Cibabat, waliullah. Ti mama eyang Muhammad Zarkasi Cibaduyut, waliullah. Lajeng ayah deui ti amarende, eyang Ahmad Zakaria. Eyang Ahmad Zakaria nampi langsung ijazah ti Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Ya, mama rende baheula sorana teu nuju di Mekah. Anjeunanana ya, tepang sareng Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Lajeng mantananana nampi ijazah sadayana wirid-wiridna, zikir-zikirna, salawat, doa-doana Imam Yusuf. Ya, oge. Ku Imam Yusuf kengeng widi ngeijazahkeun deui ka sahabat. Amarene lajeng ngeijazahkeun ka apa? Ka pun bapa langsung. Sadayana kitab-kitab Imam Yusuf, sadayana doa-doana, salawat-salawatna. Pan aya dina kitab Imam Yusuf bin Ismail dina kitab Afdhalus Shalawat. Itu masyhur kaulamaan Imam Yusuf di muka bumi ieu. Anjeunna guru para ahli hadis di masa ana. Nah, ayeuna Buya ngaijazahkeun deui ka sadayana anu hadir oge anu ngiring ngupingkeun melalui streaming gitu kan. Mangga ijazah. Sok ucapkeun ku sadayana qabiltu. Ijazah taka. Abdi nampi kana ijazah ti salira sareng insyaallah abdi bade ngamalkeun kana ieu ijazah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah wa nidul qabul wa tamam kulli sulama mujalibatil kulli khair wa dafi'atan kulli syarr wa zadatan mahabbatan fi syarafil habib sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadratin nabiyil mustofa rasulillah sallallahu alaihi wasallam syaulillah lahul fatiha ثم إلى أرواح أبي أمهات المحفوظين وأهل بيتي وذريتي الطيبين الطاهرين وصحابته المفضلين المكرمين وسائر التابعين وتابعينهم بإحسان من دين والهداية والتمكين ثم إلى أرواح إخواني من الأنبياء المرسلين عليهم الصلاة والسلام وعلى كل أصحاب كل منهم رضي الله عنهم أجمعين ثم إلى أرواح الملائكة المقربين والكروبين عليهم الصلاة والسلام على أرواح الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والصديق المقرب رضي الله عنه جميع الأرواح سنة وثبتنا وكنا ومجيزي ثم إلى أرواح أصحاب الإجازة رضي الله عنهم مشايخنا وعلمائنا أبائنا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا وعمائنا وأمهاتنا رضي الله عنهم أجمعين أن الله يعد رجعنا فجعنا عنفونا بأنوار السورة معلومة على وأمدنا بمددهم شو لله لهم الفاتحة شبنا الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورحمة الله ربي العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين من أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين من شرق الأرض إلى مغاربها من أهل الشمال مقوفين ولقفنا العالم أن الله يغفر لهم ويرحمهم من درجات في الجنة شهود الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين كرم ولياك المستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالقراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد
الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالقرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالقرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالقرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. آمين يا رب العالمين. عافينا عافاكم ربنا لك الحمد. ما ينبغي لي جل سبحانك المقصي لنا ولك الحمد حتى ترضى. آمين بعد رضا الله أوصي ثواب الله. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين الله يا رب العالمين. تجعل صلواته امين يا الله يا رب العالمين عليه وعلى اله وسيله سلامتنا وسعادتنا وكرامتنا في الدنيا والاخره غفران ذنوبنا ولرضوانك ولهم امين يا الله يا رب العالمين. Ijabah wal kubul syafaat Rasul Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim wa ladh-dhalin. Moga dikubur. Amin. Moga dikubur. Dikubur.
penginten ti buya sakitu nu kapihatur mudah-mudahan ya sing janten keberkahan rahmat oge kasalametan kebahagiaan kemuliaan kamu urang sadayana di dunia rawuh di akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.